Pasrahkeun ka Allah urangna ulah kaget, ulah sok, ulah naon gitu ngaranna. Nah, ulah bingung ah geus kumaha cek Allah bae tetep ikhtiar jeung ikhtiat mah kudu kehati-hatian di samping zohir hati-hati batin urang ge mun tayang kana bogana ka Allah lobakeun maca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul basir. Eta ngan aya tarekahna kieu lamun urang kaluar ti ka imah ti imah opat arah macana. Namun urang deuk kaluar, urang kaluar ti imah ka mana ngulon lawangna ngulon heula. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa samiul basir. Terus nganan ulah ngiri belokna. Nganan ka dieu tah berarti mun tadi ngulon ngaler bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi. Terus ngetan bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un, terus ngidul bismillahilladzi la yadurru tah karak siap gerak berangkat 1 2 3. Atuh lain abri bae maka kos kitu urang. Satu pamajikan di jero seuri we beuh salaki kos TNI we cek. Tah dibere tuh kan jadi ku sebab corona urang jadi apal kan. Gali ilmuna aya titipan Allah di samping urang kudu bebersih emang dititah. Nomor kadua anak mun tayang kan bogan dititah. Nomor katiluna eta tadi zahirna upaya batinna ge urang bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Bismillahilladzi kalawan nyebut jenengan Allah anu la yadurru moal bahaya ma'asmihi serta aran Allah syai'un fil ardi sesuatu nu aya di bumi wala fis sama jeung sesuatu nu aya di langit. Naon bae nu kurang dipake ka embung moal ngabahayakeun ka urang dengan membaca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis huwa huwas samiul basir. Eta tah geus kuari urang asal keluar ti imah di jero imah peuting beurang eta bae baca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Geus kuari kan pamajikan urang teu milu ngaji jageun kamu tadi mah menang wiridan di kiai anti corona naon ka wiridanana? Nah, wiridanana mah eta teh coba tanyakeun ka nu ngaji tuh. Ana ila kulli khair ya dalan ala kulli khair ya ahlal khair ya khaliqal khair wa ya ahlal khairat. Aya rahasiahan Allah ngaharamkeun anjing, aya rahasiahan kuat teu sia menghadapi anjing. Allah ngaharamkeun babi, kuat teu sia menghadapi babi. Babi teh haram. Sok sia kuat henteu ngadahar moal ta ka babi kitu cek Allah. Intina eta. Selain daripada aya rahasia-rahasia anu bakal madarat. Aya pasti setiap nu diharamkeun pasti aya kabahayaan sebab Kangjeng diutus ke alam dua, ke alam dunia teh untuk jalbil masalih wa dar'il mafasid. Geus anu halal-halal jalbil masalih, haram-haram dar'il mafasid. Mafasid kaasupna. Sakitu setiap nu diharamkeun deuleu ujungna. Allah ngaharamkeun riba. Kuat teu sia menghadapi riba. Ayo sia. Ayo kredit. Boro-boro urang kiai dage ora kuat. Lah mengkonon. Tuh sia ayo sia kuat teh cek Allah. Ayo sia pajak. Duit pajak teh haram. Kuat teh sia menghadapi pajak. Ayo sia hirup mal kebal di alam dunia leg-legan ku sia pajak. Kunaon kiai haju marenta. Engkoh kiai make udeng-udeng nu gede, sorbana ngambai, be jubahna ge kurang panjang ditambal deui. Mentaan pajak atuh maning cicing di pasar teh mah kiai jadi tukangna eta pajak teh naon kadang-kadang tah sia nyaho ja sia osok kos aing teh nyaho bae horeng aing ngahiji jeung tukang salar atuh eta kan nyalarna hari di pasar mah make peneng ieu tukang salar teh hari kiai mah make jubah atuh salar-salar kene. Engke mah sesama orang yang suka minta ke pemerintah melalui proposal sasalaman ge sama-sama salar kita nih. Geus ulah hese-hese. Ya, kuat geus ya menghadapi eta. Malah didalilan jadi halal. Kuat geus aing ngaharamkeun teh. Moal eueuh. Urang berjuang kajian ku kumaha ge hayang Islam kabeh sadunya moal bisa. Sebab Kangjeng wafat Yahudi loba keneh. Kok teh anggeus-anggeus, kok teh dibasmi, dibasmi, kok aya keneh jang perjuangan sanggeusna. Aya masjid, aya Kristen, jelema nu endek ka sorga pasti ka masjid, nu endek ka neraka pasti ka gereja. Di ditu aya kelenteng, pasti ka kelenteng. Tuh kan. Si ieu mah ka masjid henteu ka gereja, henteu ka kelenteng, henteu ka mana ieu si ieu bae. Tuh, ya, aya rahasia-rahasiaan. Dicoba ku Gusti Allah, haramna babi kuat teu sia menghadapi babi yakni ulah ngadahar babi, anjing ulah ngadahar daging anjing, orai ulah ngadahar daging orai, lalai. Ya Allah, make jeung ngadahar lalai lauk japuh aya keneh. Asal dirumpak awas cek Allah paharaman aing. Sia zina haram kuat menghadapi zina. Kuat alhamdulillah. Ketika teu kuat awas ya aing disiksa sia. Narkoba ambalaya kuat. Sejarah narkoba di Banten pangheulana sebab baheula tahun 800 kean eta teh Cina geus asup. Cina geus asup ke Banten. Selain daripada dagang, nyana selalu membawa narkoba. Tiba heula Cina. Tiba heula eta teh ditulis di sejarah. Eropa mah henteu mawa narkoba ka urang. Mawa teh nyana mah ism agama misionaris. Tapi Cina mawa narkoba ti baheula. Mantak teu kaget lamun kuari dibedolkeun ka Indonesia di Cina kadararieu mawa narkoba berbagai cara. Teu kaget nu hafal sejarah. Haju kuari ku urang kumaha? Henteu ku kumaha? Kuat teu sia menghadapi eta. Narkoba kuari ambalaya, ambalaya lain di kota bae, kampung ambalaya. Anak urang deh naudzubillah min dzalik. Aduh, ya anak urang anting jadi berat sabelah lalaki deh. Buuk beureum. Aduh, ngomong setengah lagu. Dititah geus teu nurut. Malah mah ngambek. Kolot dicarekan. Anak narkoba. Masya Allah kan. Nah, ieu virus teh ya begitu diteliti ternyata ieu teh ya sarua jeung anu diproduksi ku lalai atawa kalong. Kulobana mengkonsumsi binatang haram tersebut eta teh di bulan Juli, Juli, Juni, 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 Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. 7 bulan teh geus kadeteksi bakal aya virus. Sebab ieu lalai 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 teh ya menimbulkan virus setelah ngadahar eta teh loba anu puyeng paeh. Tas ngadahar eta puyeng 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 paeh. Teliti ternyata eta tuh lalai. Di Di urang mah kan lalai teh ya, osok pake ciri ari bulan Ramadan. Asal keluar be buka. Diojok-ojok ku budak, atuh buka bae urang. Ajan sing caang keneh ge. Jageus lalai cek. Asal aya lalai magrib atuh. Kitu ge teh diojok-ojok. Teh budak tolol deui nya. Bari we hese gojok-gojok nah baheula mah imahna pan make awi. Aju arasupan ka dinya. Aduh, teh lalakon baheula lalai. Ternyata horeganan barang haram, hewan haram anu nimbulkeun racun virus corona. Baheula mah awewe teh lamun kawin di mas kawinan ku corona daekeun bari embung. Awewe dikawin mas kawinna corona embung jadian teh kajian bedo. Baheula hayang ku corona. Ya, iyalah. Jadi setiap momen anu terjadi di dinya teh aya titipan Allah. Aya titipan Allah. Satu Allah ditipkeun, awas ya. Ieu lalai kalong haram. Titip aing. Lamun ku sia dikonsumsi bakal nimbulkeun virus. Urang kudu hudang. Berarti aya kitu perintah ti Allah supaya pinter. Andai kata terjadi virus, teliti ku maneh antivirusna, dititah pinter urang. Ku Allah aya corona teh titah pinter. Ternyata Korea, kedokteran Korea, kedokteran Cina, kompetisi untuk menemukan antivirus corona. Nyana berbagai cara, berbagai cara, berbagai cara. Kuari anu mendapatkan antivirus corona seorang dokter Islam di Palestina. Wah, Cina geus memohon ke Palestina supaya dikembangkan, dipinta terus terang. Ternyata Palestina adalah negara manusia-manusianya menghidupkan bangsa-bangsa. Di mana saat belum diketemukan di berbagai negara antivirus yang sekarang melanda di Palestina telah ditemukan. Wah, saha nu nyaho ayeuna dek diangkat Palestina ku Gusti Allah. Aya rahasia. Setiap momen terjadi aya rahasiaan. Yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Aya titipan Allah ternyata. Ayeuna teh keur bujurna pohara. Orang Palestina ngora keneh dokter, Masya Allah. Tuh kan. Di samping eta aya perintah-perintah ti Allah. Hiji, menghadapi makanan, urang kan kudu kokobok. Urang mah titah bebersih teh aja osok ngaji teu aneh kuari titah kokobok. Lamun urang titah kokobok teh sia aing mah ti baheula goblok. Ye, urang mah kokobok asal kokobok. Wah. Urang juga tah eta teh ya geus dikembangkeun ku urang Islam asal deuk ngadahar kokobok. Asal deuk ngadahar kokobok. Bih. Kakara kuari bae jelema asal dahar. Urang mah baheula. Kokobok tah. Ya Allah, ya Rabb. Hiji. Nomor kedua, tangan kanan jeung tangan kiri diciptakeun ku Gusti Allah berbeda. Tangan kanan aya anti virus. Tangan kanan. Mantak urang dahar katuh ngisang si eta mah katuh urang mah kenca. Dibaliknya nama dahar kenca aing ngisang katuh. Dasar meureunanan lahir di Solear. Aya beda. Kenca jeung katuhu diciptakeun urang mah teu nyaho. Mantak sunah lamun mantas dahar beres lamotan. Ku Kangjeng Nabi teh tadi lamot sebab di dieu teh aya enzim anu urang teu nyaho rahasia Gusti Allah berbeda. Ieu mah ulah teu aya lah kenca. Tapi belah katuhu Masya Allah mantak lamun urang nyaba kahiji awewe bisi dipelet. Ya kan? Tah colok nama nu kenca ulah nu katuhu. Caina colok set kecuali hayang dipelet ulah. Pan aya lalaki hayang dipelet aing cenah. Ngadenge batur dipelet hayang perasaan dipelet. Itu anu melet. Beungeut kos kitu sih dipelet. Atuh nu dipelet aduh kasep. Sugih harak aya harapan. Si eta naon atuh? Lain dipelet malah mah disetrum. Disetrum udah di dunia lah. Tah nya kebersihan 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 orang memang diperintah. Setiap momen yang terjadi ayat titipan Allah. Haram lalaina, haram kalong. Terjadilah virus corona kuari teh dibawa angin ke unggal negara. Lumantak urang teu meunang ku kumpulan teu meunang lobaan eta teh henteu salah bener. Sebab besi terjangkit ka si eta, si eta na ge teu nyahoeun. Laju ka urang sesalaman secara medis. Jadi nyana anu membawa anak ka urang nyana nama ti angin misalna. Sebab teu jelas ieu teh ya ka mana datangna angin atuh garana ge. Nek dah ya seperti eta. Geus aya we untuk meminimalisasikan gampang paling minim ya disemprot ku urang. Deh hese teu kadeuleu. Perang teh lamun teu kadeuleu kan hese. Urang perang jeung nu teu kadeuleu kumaha tuh? Ieu kuari datang ka ulah Jumat gara-gara corona. Atuh kan teu kadeuleu ku urang teh aju pre Jumatan anas corona can karuhan Jumat kurang henteu. Ya kan ieu urang hese ngabahasna. Masalahna teh kan teu kadeuleu ieu mah virus aduh teu kadeuleu. Ye. Ya. Berbagai-bagai alasan ulah atuh gampang bae carita pikir ieu. Carita pikir mah atuh diteangan ku urang atuh kapanggih bae. Oh mau di akhir zaman mah teu kudu make kitab, ngocoprak we gitu jadi. Tuh, di ujung-ujung nama lain urusan hukum di Indonesia mah. Urusan nama naon kana pun? Iyalah, bisa di kantong lah. Aduh kan gampang urusanana. Geus mantak kiai-kiai incan berani nyarita-nyaritakeun dalil-dalil da lain teu diteangan je paling ge je paling ge naon masalahna gampang. Dipikir geus ambalaya teh nu kos kitu mah teh teu jadi hekahesean teu. Ngan keheula ye unsur-unsurna. Kan kitu kiai teh. Sebab ieu kan lain murni panyakit tuh. Berarti kan aya aya muatan politis. Geus lamun aya muatan politik keheula tuh ulah kagak dalil heula tenang. Tak kitu. Ulah langsung serempeng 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 serempeng. Babari jasa emang maksudnya ge nyaput nya. Jelas. Atuh kitu. Kok bisa kajahoan politik? Ke iraha kukula dibuka. Iraha ulah kuari. Ulah kuari ke dibuka unsur politis tinggi luar biasa. Geus satu orang mengikuti air mengalir bae. Air mengalir teh kieu. Hiji atuh ulah loba kalaluar akur teh mah tah. Ulah loba kalaluar ulah loba ka mana. Eta akur teh mang ti baheula ge kiai mah nitahna kos kitu. Ulah ibrag-ibragan di jalan di pasar. Yeh nanaonan deres nu boga duit nu henteu. Boga duit oh nami ibrag-ibragan ge nya mah atuh aya nu nganteurna. Isi eta. Ye, Masya Allah, Tanah Abang diubek sugan meuli naon henteu. Atuh naon atuh mubakan Tanah Abang. Kacape-cape. Bebelian henteu atuh maningan jeung anu teu ngubek datang serok beli balik beres. Ieu mah lain pan. Wabeh lantai diubek. Capek. Meuli henteu. Ditanya ku urang, kunaon teu meuli mah atuh? Mana jang meuli da cek eta. Duit teu boga naon teu boga ais ya ngajak aing deuk nanaonan goblok. Sakalina ka Padang urang kene nu mayar ya. Allah aing dilojokeun ku sia. Tah ieu. Eta mah akur ulah ka mamana libur sekolah akur geus lah. Nya ulah ka pasar, ulah ka tempat rekreasi. Ja akur atuh ti baheula ge kiai mah. Lamun hayang bener ibadah ka Gusti Allah, ulah loba leulempangan. Cicing di imah. Geus tah subuh ulah ka pasar, ke jam 6:30, jam 7 duha 8 rakaat. Ulah ka mamana. Mantap salat duha lah cenah jam moal ka mamana, maca Quran atuh 30 juz. Ulah ka mamana, Masya Allah karim. Acara loba teuing atuh sajuz atuh. Geus beres baca Quran, maca sholawat, jatuh ka mamana, tereh ge deukeut ka Allah. Tereh emang dititahna ge ulah ka mamana. Jadi ieu umat kuari bupati, gubernur kabeh pemerintah nita ulah ka mamana teh nya mah ngamankeun diri tina virus. Lain deuk kadeukeutkeun diri ka Allah, baringsang atuh. Diniatan kuari selain daripada diinstruksikan ku negara, urangna boga pikiran sorangan niat geus lah aing mah keur mah teu meunang ka mamana deuk ngadeukeutkeun diri aing gitu. Tanya ngadeukeutkeun diri kan ka pamajikan tah. Siapa sok mengkol bae goblok. Tuh deketkeun diri ka Allah. Berjamaah teu meunang cenah berjamaah ge ka masjid mah. Teu meunang. Henteu kudu berjamaah antri atuh. Kuari kudu aya wasit di lawang masjid. 5 masuk. Keluar 5, 5 lagi masuk. Jadi diantri 5 5 nyanana mah teu salat. Jadi urang teh kuari dibuat lalucu. Dibuat lucu kuari. Sementara di Cina na loba jelema nu asup Islam. Aya nu teu asup Islam ge milu berwatak Islam, budaya Islam, wudu lah nyana, mandi lah nyana, milu salat padahal mah can syahadat, nu syahadat ribuan, nu can syahadat milu salat. Di Cina na modal geus kitu, ai di urang kuari dilarang salat. Dilarang berjamaah. Badak ge, ieu atuh kaje di mah keur rame ieu. Asal keur rame ge setiap momen yang terjadi di situ ada titipan Allah. Dek kumaha ka nagara ieu, dek kumaha ka nagara ieu, kumaha seorang ieu, kumaha seorang ieu. Nah, kuari kan dibuat riweuh. Riweuh cenah kiai atuh sia teh kos kitu bae riweuh. Ieu cenah lain kula bae kabehan. Atuh nanaon? Lain cenah sieun paeh, ai ka neraka sieun teh. Ka neraka sieun paeh sieun. Ulah jadi jelema tuh sia jadi lalai ka ditu. Horeng siap virusna tolol. Tak kuat ieu. Biasa bae setiap perkara nu terjadi ti Allah. Eueuh nu kaluar ti Allah tekadkeun eta. Eueuh hiji perkara anu terjadi luar daripada qada jeung qadar Allah. Urang osok ngaji bae praktek. Kullu syai'in bi qadaillahi wa qadari. Setiap perkara eta adalah diri geus aya tina qada jeung qadar. Qada baheula di alam arwah di lauhil mahfuz. Qadar ayeuna nu ngagerakeun. Gerak-gerak akur qada jeung qadar. Tulisanana bakal aya corona, kuari qadarna. Nah, kabeh geus aya catetanana jeung geus aya tulisanana. Make riweuh. Henteu kudu riweuh, biasa bae. Maksudnya biasa kumaha? Biasa nu osok ka pasar atuh ala kadar dagang mah dagang. Biasa ngaji atuh ngaji. Jumat besi dek diliburkeun mah tuh masalah. Tuh ka Jumat Jumat jadi libur. Masya Allah, teh kudulah biasa bae. Mentak alhamdulillah. Tangerang, Serang, Pandeglang, himbauan-himbauan tentang kehati-hatian di pemerintah aya, penanganan aya, tapi ditinggali ke orang biasa bae. Cenah di majelis anu mah geus eueuh nu ngararaji, atuh tambah corona ge tilok ngaraji. Emang tama asli tama kos kitu mah, aja diliburkeun ku kiaina. Tanyakeun kiai kok diliburkeun ngan 10. Aju hujan atuh libur sorangan. Maning aing ngomong libur dak. Beuh budak Masya Allah ngaliburkeun 10 bae ge make nu dipencetan naon ngaranna? Naon? Remote. Oh otakan. Kudu dibabawa punya anak. Remote. Tidak pinter-pinter heran. Faktor usia merenya. Ya Allah. Nah, kumaha ayeuna? Pasrahkeun ka Allah urangna ulah kaget, ulah sok, ulah naon gitu ngaranna? Ulah bingung. Ah, geus kumaha cek Allah bae tetep ikhtiar jeung ikhtiat mah kudu kehati-hatian di samping zohir, hati-hati batin urang ge mun tayang ka nu bogana ka Allah. Lobakeun maca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul basir. Eta ngan aya tarekahna kieu, lamun urang kaluar ti ka imah, ti imah opat arah macana. Namun urang deuk kaluar, urang kaluar ti imah ka mana ngulon lawangna, ngulon heula. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa samiul basir. Terus nganan ulah ngiri belokna. Nganan ka dieu tah berarti mun tadi ngulon ngaler bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi. Terus ngetan bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un, terus ngidul bismillahilladzi la yadurru. Tah karak siap berak berangkat 1 2 3. Atuh lain abri wae make kos kitu urang. Satu pamajikan di jero seuri we beuh salaki kos TNI we cek ieu. Tah dibere tuh kan jadi ku sebab corona urang jadi apal kan. Gali ilmuna aya titipan Allah di samping urang kudu bebersih emang dititah. Nomor kadua anak mun tayang kan bogan dititah. Nomor katiluna eta tadi zahirna upaya batinna ge urang bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Bismillahilladzi kalawan nyebut jenengan Allah anu la yadurru moal bahaya ma'asmihi serta aran Allah syai'un fil ardi sesuatu nu aya di bumi wala fis sama jeung sesuatu nu aya di langit. Naon bae nu kurang dipake ka embung moal ngabahayakeun ka urang dengan membaca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis wa huwas samiul basir. Eta tah geus kuari urang asal kaluar ti imah di jero imah peuting beurang eta bae baca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Geus kuari kan pamajikan urang teu milu ngaji. Jaga kamu. Tadi mah menang wiridan di kiai anti corona. Naon ka wiridanana? Nah, wiridanana mah eta teh coba tanyakeun ka nu ngaji tuh. Emang kakak tuh ngadenge. Aing enggak ngadenge, enggak ngadenge sia kudu teu nyawe ka aing. Emang apa tanya ka batur lah ulah loba ngomong. Aing aing ngadenge mah osok tapi talar mah henteu. Tanyakeun tuh ka babaturan aing. Henteu panjang teu pendek. Pendek bae teu katalar. Ih, sia mah balik dibalik deui. Tanyakeun aing ge hayang ngadengekeun deui coba. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul basir. Teh, di samping aya rahasia-rahasia lain anu ku Allah dititipkeun. Urang mah teu nyahoana seperti eta. Tapi ingat, setiap aya jelema gede dek muncul pasti menelan korban ribuan. Sejarah Kangjeng Nabi Musa alaihissalam, ketika Kangjeng Nabi Musa dek dipunculkeun ku Gusti Allah lawan Fir'aun. Fir'aun teh embung eureun jadi jelema, hayang jadi pangeran bae. Tapi impianana bakal aya ngagantian, nu ngagantian seorang manusia di imah malah mah. Ah, berarti kan orok kene kanjeng bunuh. Dek munculkeun Kangjeng Nabi Musa alaihissalam sabaraha ribu orok anu dibunuh. Pikir, Masya Allah, setiap momen terjadi aya titipan Allah. Ketika Kangjeng Nabi Nuh alaihissalam dek diangkat jadi rasul, diangkatlah teu saeutik teu sakedeung waktu nage 850 tahun anu milunangan 50. Selain eta kafir kabeh titah nyieun kapal ku Gusti Allah. Dek dipunculkeun Kangjeng Nabi Nuh sabaraha ribu jelema nu kakereng. Pilih. Ya. Namrud. Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam dibelem ku Raja Namrud. Selain daripada manusia-manusia anu dibunuh ku Raja Namrud, hewan-hewan sabaraha ratus sabaraha ribu nu dibunuh. Iyalah Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis. Ketika Kangjeng Nabi urang diisrokeun, anu tadi geus loba penganutna ribuan lah insyaallah anu geus iman ka Kangjeng Nabi teh. Lain bae di Mekah, Madinah geus, berbagai sisi-sisi kota geus kabeh. Begitu Kangjeng Nabi diisrokeun dimerajkeun sabaraha ribu anu murtad deui. Masya Allah karim. Ketika Bung Karno dek diangkat jadi presiden RI, sabaraha puluh ribu manusia atau samemeh nanu terbunuh ku penjajah. Bapak kolot urang ge kuburanna di mana wallahu alam. Uyut urang kuari di mana kuburanna wallahu alam. Dan lain-lain sebagainya. Tah, setiap dek diangkat seseorang pasti Saddam Hussein bah lain jelema leutik atuh, hudang dunia hudang ku Saddam Hussein. Hanya endek mengalihkan kurs hungkul tina tadina dolar jual beli teh supaya menjadi dinar, supaya dirham. Berarti kan dialihkan tidak dolar karena dinar, otomatis negara beralih menjadi negara Islam kan gitu. Perang sabaraha puluh ribu manusia Saddam Hussein. Atau gitu bae terus. Nah, kuari teh dek naon nu muncul ieu ribuan jelema paeh. Ribuan jelema paeh. Paehna eta melalui virus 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 pasti aya nu dek dipunculkeun ku Gusti Allah, rahasia Allah. Sebab naon? Ulah kaget kuari lamun di Amerika loba masjid, di Perancis geus loba musola, geus loba masjid sarua bae, di Jerman diulah-ulah ge gereja dibeli dijadikeun masjid kumaha tuh. Wah, di Perancis, di Australia, di Australia geus aya masjid. Masya Allah kari aya di Cikupa masjid dijual. Aku anak incuna goblok. Sia kunaon ngajual masjid? Ya bongan cek nya teh bapak kolot wakaf teh bebeja ka aing. Aing kumaha narimana ieu omongan sia? Kayang aing mah bapak kolot atuh wakaf bebeja ka aing. Goblok teh coba ya. Nah, ieu mah kudu ditalian bawa ka Kapolsek, bawa ka Kapolsek. Nah, iya. Ya, setiap momen aya titipan Allah. Allah menitipkan teh melalui lisan dokter, melalui lisan kiai, melalui lisan tetangga, melalui lisan. Lamun geus eueuh lisan-lisan lisan melalui hewan-hewan hewan-hewan. Allah mah maha kawasa jeung maha segala-gala. Tuh. Yes, kuari biasa bae urang menghadapi corona. Pemerintah biasa bae deui sebagai tugasnya na. Ayo bae tugasnya na. Jang masyarakat na urang-urang sebagai rakyat na pemerintah tuh hayu bae terus. Jadi hayu ulah naon gitu dibuat panik. Biasa bae. Ya, adapun masalah aya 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 atuh geus kabeh ge kullu syai'in biqadaillahi wa qadari. Jadi tenang kan urang ai keur kieu mah ngaji kaluar mah biasa bae. Ieuh deui ulah terapkeun tauhidna ka Gusti Allah Subhanahu. Baca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala bis sama. Selain eta sholawat baca ku urang lah di teu ka mana ye. Di imah baca sholawat bae saha nu nyaho. Ieu aya rahasia Allah. Mangkading encan nyaho datang ka iraha waktuna. Libur sekolah ge encan nyaho waktuna sebab naon kan mah geus keneh diteliti ieu teh ku WHO. WHO eta organisasi perkumpulan dokter sedunia. Nah, diteliti teh ka mana gitu naon karang-karana dibawa ku angina ka mana ka mana ka mana instruksi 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 kan aya alat. Alatna naon cenah ke mikroskop. Aing mah babari bae. Baca nomoreun salah, tuker salah na pantes. Geus eta urusan ilmu kedokteran. Geus tah pokona lamun jelas seperti eta. Nya, nah, ya di Indonesia rawan, bahkan titik kerawananna aya model lamun dibahas mah ieu. Ieu bahas pembahasan internasional. Pembahasan internasional. Aya nu model teh kumaha? Aya nu model teh teh virus teh set okos anu neangan jelema-jelema anu tilok salat. Heran ieu mah. Ye, atuh mah internasional di Amerika. Masya Allah. Iya jadi virus teh eta mah ongkos ngapung gitu tah. Atawa nu salatna kurang khusyuk. Asal sieun lah ya. Atuh teh khusyuk-khusyuk cenah mah. Sok geura nu kena di urang, ngendak dirahasia-rahasiakeun. Si eta kena kunaon? Tas di anu, si eta kena kunaon? Tas di anu, si eta kena. Hampir rata-rata geus diteliti kan di Cina na hungkul kok. Ieu blok-blokan di Cina na sorangan blok-blokan. Minoritas Muslim Cina kena corona minor. Paling sedikit mayoritas jelema anu komunis. Ya kan diteliti. WHO kan meneliti ada apa sih ini virus. Virus teh kan lamun digedekeun mah kitu tah set letik digedekeun. Eta teh loba ieu loba calingan gitu. Set buleut tapi caling-caling-calingan. Ah, kos kararitu. Timbulna sarua jeung tina lalai. Jadi dicokot racun lalai disemprotkeun sarua teh jeung eta virusna. Nah, disebutnya sindrom. Nah, naik ya ini. Atuh, mulai ilmu kedokteran. Baca ke orang dina kitab Ibnu Sina. Masya Allah, 1000 tahun yang silam Ibnu Sina geus pernah membahas tentang sindrom, tentang MARS, tentang Ever. Iya, penyakit-penyakit ada mengarah karena pernapasan. 1000 tahun yang lalu. Islam kaya dengan ilmu kedokteran. Begitu dibahas kuari, baca Quran kitab Ibnu Sina. Ayah kabeh. Ya Allah ya Rabb. Ayah kabeh bahasa-bahasa medisna ayah kabeh. Masya Allah karim. Nah, eta anjuran Ibnu Sina kumaha? Seringlah mandi dan seringlah minum. Tidak kitab dah kita sering mandi, sering minum. Tidak akan terjangkit penyakit yang dinamakan corona. Urang kudu mandi, lobakeun mandi ya. Tarolah urang kudu loba jeung pamajikan meureun nya. Apa mandi deui mandi deui. Nah, atuh aya mandi teu pararuguh mah panunan hok. Oh. Maksudna hok cai. Sia menyebut tega aja tuh kami mah boga. Ya instruksi dokter Ibnu Sena 1000 tahun yang lalu. Ya, mandi yang banyak. Berarti kan bebersih meureun maksudna mah. Bebersih lain sekadar tangan, minum yang banyak. Syurba. Eta bae insyaallah. Sebab terasana dina kitab Ibnu Sena. Nanti terasana hiji, terasa teu ngeunaheun awak teh teu pararuguh pilek mun cek urang mah. Nya nomor kaduana sulit untuk bernapas saeutik di dieu tenggorokan. Minum terus. Minum. Insyaallah. Buka ku urang kitab Ibnu Sina aya kabeh. Nah eta kamodelanana nu kuari. Oh, mengatakan virus tersebut terbawa ke angin. Makanya di Belgia mah eta teh disemprot di perbatasan. Di perbatasan nah sebabnya kan boga peneropongan virus. Oh, asal deuk kadinya semprot, asal deuk kadinya semprot. Capek sia. Capek urang mah lain asal aya virus. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi. Napung. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi. Kata tangga ka dieu. Nyana semprotan dan semprotan mutahir, urang semprotan dan semprotan ikhlas ke Allah. Semprot orang melalui bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Fatihah. Nah, lamun kurang dibahas Islam geus kaya tentang penelitian berbagai penyakit. Mantak nu beunang ku ari Palestina. Ditingali ku nyana. Tina uraian-uraian Ibnu Sina moal jauh, moal kaluar ti Ibnu Sina. Iya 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 ah, diketemu kan. Ku ari geura tawar. Nah, berarti kan di balik kejadian, di balik momen ayat titipan Allah, orang kudu cerdas, dititah cerdas, masya Allah. Nah, orang asli asli nama kuari mah atuh geus be, mun tayang ka Gusti Allah, lobakeun takarrub ka Gusti Allah, ngadoa ka Gusti Allah. Mudah-mudahan orang kabehan ditangtayungan ku Gusti Allah, disalametkeun, dijauhkeun tina mara bahaya, khususna tina penyakit corona, umumna tina virus-virus anu lain, terutama virus-virus Islam, virus iman, virus tauhid. Mudah-mudahan dijauhkan ku Gusti Allah, kabehan urang dibere tenang tur husnul khotimah. Sakitu. Iya bisa ngararaji ki lamun teu tenang mah moal da. Mentak ngararaji ge. Boro-boro tenang cenah kieu. Ieu ge menghindar. Ya Allah, ya Rabb. Kitabul Udhiyah, hiji kitab-kitab udhiyah. Kitab dek nyaritakeun kurban. Korban. Ya sunnatu, hukumna korban teh sunnah. Masya Allah, kan sunnah. Imam Muslim nyaritakeun annahu sallallahu alaihi wasallam dhaha bi kibasyain amlahain aqranain dzabahahuma biyadi. Sanyana junjungan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ngalaksanakeun korban make domba kibas anu tandukna ranggaek anu warnana belang bagus loba warna putihan Dilang langsung ku Kangjeng Nabi nu mencitna langsung Kangjeng Nabi ku panangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sama wa kabbara. Maca bismillah takbir wa wada'a rijlahu ala safahiha. Sampeanana ditincakeun kana latar domba. Oh. Dalil fasalli li rabbika fasalli li rabbika wan inna a'tainakal kautsar salli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Masya Allah. Iraha dilaksanakeunana ieu korban ke bulan Zulhijjah tanggal 10 tambah jeung ayyamut tasyriq eta waktu kurban. Kuari mah sanajan boga duit ge urang teu bisa korban, boga hewan loba teu bisa korban, kaya waktu-waktu mendek ma'amila ibnu Adam yauman nahri min amalin ahabba ilallahi ta'ala min iraqatid dammi. Aya pegawai Ibnu Adam paling dipake karesep dina poean lebaran kecuali ngucurkeun getih korban eta. Entek wari bulan Rajab, Rajab, Ruwah, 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 puasa, Syawal, Hafid, opat dan 4 bulan deui. Ieu lamun kuari harga embe teh 2 juta nu pangleutikna. Anu rada gede mau 5 juta, anu hebat mah di Garut mah 10 juta. Embe tah dah. Jadi lamun urang deuk meuli anu 5 juta berarti sabulan kudu nyengcelengan 1 juta. Jang bulan haji. Geus sakitu. Sebulan celek 1 juta, sebulan celek 1 juta. Ngomong mengenai nanti mana cenah lagi. Ngeunah tinggal ngomong dan celek celek bae. Ieu tah meunangna. Ya Allah ya Rabb. Nya. Kabita innaha latati yaumal qiyamah biquruniha wa azlafiha. Engke dina poe kiamat korban urang datang ka urang. Urang hudang ti kubur dipapagkeun ku korban urang. Manehanana ngomong ieu teh abdi teh anu pernah dikorbankeun teh ya jauh ka mahsyar ka ditu. Kula geus dipersiapkeun sok geura naik ka kula. Urang naik korban urang. Ya Allah. Apa ngejang-ngaji pendi? Dadah. Milu cak tidak ada. Oh, ka ditu siapa? Itu bisa, milu itu di akhirat mah bisa. Yes. Ya Allah, ya Rabbi. Kunan cenah kitu diajak itu besi buntut dan dipotong punya di dunia ge geus dipotongan bae nu aing. Nah, ieu istimewa urang jaga. Azimu dhahayakum fa innaha 'ala sirati matayakum. Lintuhan kumaneh kurban-kurban maraneh kabeh. Yane berkurbanlah anjeun nu lintuh. Sebab fa innaha 'ala sirati matayakum. Sebab kurban bakal jadi kendaraan jaga nyebrang di jembatan siratal mustaqim. Aduh, eueuh anu henteu nyebrang kabeh ge sorga belah ditu. Di dieu neraka. Nah, urang kuari meuli kendaraan jang nyebrang di jembatan siratal mustaqim. Korban nu lintuh. Hei, mantep. Ya. Nah. Sabaraha cenah kiai saurang hiji. Mun munding engke nu bakal dicaritakeun sapi munding onta. Ngan hukumna sunnah henteu wajib. Tapi Tapi jang urang teu wajib soteh, jang Kangjeng mah wajib. Umirtu bin nahri wa huwa sunnatun lakum. Kutiba alayya nahru wa laysa biwajibin alaikum. Kuring diparentah mencit, jang aranjeun mah sunah. Jeung diwajibkeun ka kaula mah kutiba alayya nahru. Jadi kurban teh wajib ka kaula mah, walaysa biwajibin alaikum, anjeun mah henteu. Jadi kesimpulanna Kangjeng mah wajib korban teh, urang mah sakadar sunah. Pokok salat tahajud Kangjeng mah wajib salat tahajud, urang mah alah nyebut sunah ge teh sejatilok. Jauh hukumna we hukum. Duha wajib jang Kangjeng mah. Jang urang masa bodoh sia. Tuh kan, jadi aya khususiat khususiat khususiat. Nyandung datang ke salapan Kangjeng khususiat Kangjeng dia perintah-perintah ya rahasia-rahasia. Ulah haju nuturkeun ka Kangjeng. Aing mah cenah ku iman-iman ka Kangjeng aing ge boga pamajikan 9 aing mah. Nuturkeun Kangjeng teu kagok aing mah sia. Teu nanaon sia? Bener sia nuturkeun Kangjeng. Kangjeng mah perang sia geus perang can. Can daek. Mong sia mah giliran nu kituna nuturkeun Kangjeng. Giliran tah Kangjeng mah Kangjeng puasa Senin Kemis, Senin Kemis ya. Yo, henteu cenah eta urusan kos kitu nama aing mah. Ieu bae cenah kawinan nuturkeun. Goblok dikampak ku sia ku aing sia. Eta mah khususiat. Urang mah tetep bae masna wa sulasa wa ruba. Masna wa sulasa wa ruba. Masna wa sulasa wa ruba. Pamajikan ge ta lamun ustazah mah bebeja ka salakina ka. Emang moal ngamalkeun ayat ieu ka? Eta karak pamajikan solihah. Fankihu ma thaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'. Pamajikan nyamperkeun, ulah dibaca bae kalaksanakeun. Sia hebat amat ye, mumpung aya abah keneh we kula rek balik. Sia kumaha ieu lalakona. Masya Allah loba ayat-ayat anu teu dilaksanakeun ku urang. Ya orang loba ke arah manusiawi dibanding jeung syar'i. Lamun kieu makan pamajikan teh ka itu tetangga nu itu teh kan maot salakina. Teh kan awena kan ngora keneh ka. Yuk anakna kan karunya nu ngurus. Opat eta ngurusan anak bae mapan meureun ka lah nyawa sorangan badoraka. Geus bae ka kula marido jasa ka. Maksudna eta pangurusankeun we karunya janji meureun nya ge butuh. Geus lah tukang. Kukula lamun teh mah kakak endek atuh kukula dipanglamarkeun deh. Sia bangun harayang garoblog. Atuh mun kitu sia mararaju usahana. Mantak ngaraji ge pan aing nyaho lah. Jan nu maraju moal daekeun ngaji. Beung mah beungeut-beungeut ieu kadarieu mah. Bangun banget dek nyampaikeun ka kiai aja ieu mah. Ya Allah, ya Rabbi. Urang ngaji bae ge jadi hiburan. Jadi senang urang. Batur mah hiburan kudu nanggap orkes. Lenong, urang mah ngaji bae geus kahibur kan model kan urang mah. Meureun deuk dikasorgakeun mana ge nya. Sia kahibur ge aing. Aduh ya Allah. Ya udhiyah teh sunnatun ieu panjang lamun dibahas mah. Rujuna hiya ka udhiyah, udhiyah mah eta mah ya beda jeung tadhiyah. Ah geus panjang urusan santri lah. Eta ngarujukeun teh kan ka impleng. Iya udhiyah udhiyah teh tidak naon gitu bener teh ngarujukeun ka udhiyah. Ieu teh udhiyah teh naon? Masdar, namun masdar ismul hadas. Kan gitu diimpleng. Ari hiya sunnatun mah hiya. Eta kan mencit, ai udhiyah mah korban, ari hiya mah hewan sunnatun mencit dilaksanakeun. Berarti kan lain udhiyah tuh, kuduna tadhiyah. Eta urusan kos kitu we lamun lain santri mah bisa. Santri ge eta. Nah, ya. Geus dah kos kitu ye, maksudna mah akur bae. Korban eta sunnatun hukumna sunnah la tajibu teu wajib illa biltizamin kecuali ku diwajibkeun. Lamun teu diwajibkeun mah sunah. Cara ngailtizamna ulama-ulama geus nyarita nazar de korban ye, sapi dinazarkeun jang korban jadi wajib. Henteu kudu ngomong kitu ge kurang keur nungtun sapi. Jadi ditanya, "Nah, eta sapi dibawa ka mana?" Tadi itu ka huma. Bodo amat jang korban. Geus. Geus kaasup ka sing hade. Geus iltizam. Eta lamun leungit kudu digantian. Sebab geus ngailtizam. Memang bagus amat ya. Oh, nang di mana? Ya, nang miara. Di mana? Di eta di Paraban. Bagus sih mah. Ih, bujang korban. Geus lah. Teu meunang pake nanaon kudu korban bae. Biltizamin. Engke dihareup ieu mah keur carita we hungkul nya. Tapi nu hese mah ieu teh ngorbankeun awak. Ngorbankeun hewan mah meuli, pencit, gampang, urusan luar. Nu hese teh kapan ieu teh ngorbankeun karakter kemanusiaan urang, anu urang teh campur jeung hewan. Encan asli manusia korbankeun ku urang kehewanan urang, piceun supaya jadi manusia. Oh, ngorbankeun teh ngorbankeun nafsu. Hese. Lamun bahasa fikih ngorbankeun korban, korbanna korban hewan, bahasa ahli tasawuf korban teh ngorbankeun nafsu. Korbankeun nafsu-nafsu urang demi kebersihan jiwa urang untuk menuju Sang Maha Bersih. Allah Maha Bersih bisa dihadapi ku urang ku kebersihan. Maka korbankan ku urang nafsu-nafsu urang. Allah Maha Bersih. Allah innallaha thayyibun yuhibbut thayyib. Allah teh maha bersih, resep kanu bagus-bagus jeung kanu bersih-bersih. Innallaha nazif yuhibbun nazafah. Allah bersih, resepeun kanu bersih-bersih. Mantap kurang kudu bebersih atuh lain Allah bae nu resep bersih, pamajikan urang ge resepeun. Urang bersih pamajikan urang kan deukeut sareungit kakak. Ulah ka aing sia seungit henteu lana. Ai pas seungit-seungit. Padahal pamajikan ge ngajauhan, biasa urang deukeut ngajauhan, biasa urang deukeut ngajauhan, cenah bogopan jauh bae. Ulah waka suudzon ka pamajikan, sia mandi encan. Boh, horenganan. Lain pamajikan bae anakna ge. Mah, mah, isi bau naonnya. Anakna ngomong, asal lain deui cek nya. Emang mamah nyandak tarasi. Bapak sia. Teu daek mandi heran aing mah. Insyaallah boga guru di mana meureun barang tas di Gunung Karang jadi sok mandi kieu. Tah, bersihan. Nu hese ge bersihan kokotor, korbankeun nafsu urang. Ya, urang puasa teh keur ngorbankeun nafsu. Allah nyahoeun, aing nyaho ka sia, sia teh keur ngorbankeun nafsu sia. Sia teh lapar sebenarna mah, tapi sia demi ridho aing dikorbankeun ku sia nafsu dahar sia. Kajen teuing lapar lah, kajen teuing aing nyaho magrib mah sia mah kodo. Tapi leureus bae sakitu mah. Tuh kan, eta teh keur ngorbankeun heureuh. Ye, ieu urang keur ngorbankeun tanaga ti mah ka di aing nyaho sia teh riweuh sebenarna mah di imah sia. Cek Allah, tapi sia berangkat bae ngaji, eta teh ngorbankeun tenaga, ngorbankeun kahayang. Padahal mah di imahna riweuh, sebab naon, ka pasar teu meunang, ka mana teu meunang. Tu tadi imah bae cekna, malah mah ku presiden mah titah kukudaan di imah. Tadi presiden. Heh, cak Presiden Jokowi, udah kita di rumah aja main kuda-kudaan di rumah dengan keluarga. Je, presiden sih kos kitu. Himbauanan endahan main eta teh keur leutik teh anan ka tam tam buku. Aduh ya Allah ya Rabb. Yusallu li muridiha.